Aing rek nepungan si Otin tuh geuning aya euy ah aya pangabutuh dia lah. Sugan we manehna bogaeun minjeman. Tim, Euy, cager? Cager lah. Keur naon, Tim? Keur nempo balong lah. Oh, Jelema beunghar gitu lah. Ah, aing hampura Tim euy lah tulungan euy. Tulungan naon? Dulur arek hajat aing teh euy nya aing teu ieu pisan da dulur teh. Maksudna aing nginjem duit lah. Teh ku aing tanggal 1 dibayar. Eh, Euy aing lamun teu kitu udah bingung berenang mun sia ge datang beureun ka dulur aing berenang Iyalah, hajat heuh. Aing. Aing nginjem heula duit mah kitu lah. Sabaraha? Nah, 300 mah berenang beujeuh kitu. Da raramean. Huh. Organ di dinya kade ulah teu ka ditu. Heuh teu ku aing ditulungan teh di ditu aing teh heula. Oke tanggal 1 ku aing dibayar heuh teu. Aing bingung da teu pararuguh tuh da. Heeh, siap atuh. Heuh nuhun ya.